Erek meuli jukut ka Saudi. Ayeuna bade ngalah heula bibit jukut jang domba. Bade ka mana? Bade ka Saung Tani. Gas. Ka Pamulihan. Gaskeun, gaskeun. Nyier nu ngarit tingali. Kanu mobil. Gaya we heula. Si Boy, ka si Boy, kana si Boy. Si Boy. Kuduna kana dolar, kabeli dolar, kasepnya. Abi teh. Nuhun. Terus nge-WA kamari. Ah, terus terus. Iya. Nya. Abi teh terus nge-WA. Di bade nyungkeun bibit jukut mangga we cenah mung abdina teu aya. Seueur geuning yang jukut mah tinggal mulung. Nya di caket nu kalian di. Iya, tinggal urang. Ih, sok pinuhan gitu. Padahal nu anak dolak pinuhan. Nya. Ngarit-ngaritnya. Do mana kumaha? Nu di alana sakumaha, di alana apa teh eta? Dua buku ieu teh. Dua buku. Sabuku ka handap, sabuku ka luhur cenah. Ala cenah. Tapi melakna di bebas wae, Pak. Handap ieu kieu. Handapnya. Tah kitu cenah. Pemirsa, jukut naon ieu teh? Ieu jukut teuing naon atuh ngaranna? Ngaranna. Cenah mah biogres teuing. Ngaran latinna naon aya teh? Biogres, biogres. Mun di lembur disebutna jukut kelak. Meuli teh ieu teh? Menta. Ting maling dan boga nama eueuh. Terbalik sih. Untung teu diburak oge. Iya, geus pake baju. Oh, baju tanya. Baju geng. Gengna ieu mah ngahasilkeun duit. Heeh, gitu. Lain keonaran. Nah, ieu mah. Keonaran juga sih. Guys, eta. Ya. Alah, alah. Tah ieu tah rek meuli tah ieu. Dua jodoh cenah, keur ekah.